curusuan gitu. Bukan acis. Yang naon? Ribu si bapak-bapak di ditu karunya gegeroan. Bapak-bapak saha? Si bapak-bapak dia beuh geus lah 10.000. Itu bapak-bapak Sing karunya. pugu bapak-bapak naon saha? Tukang bakso. Geus ayeuna geus keburu ini. Anjing, tukang bakso. No, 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 no. Ih, beli teh. Ih. Ih. Siap. Kumaha nih? Ih. Jadi Kala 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 ieu, kala ieu. Aduh, geus we motor mah di dieu. Emang Di jalana amannya gitu di dieu? Aman di dieu mah. Moal moal aya bangsat moal. Moal aing ngawani taruhan lamun aya bangsat mah. Kayak Oh. urang mayar ka maneh 20, lamun ieu motor ku bangsat. Lamun motor aman, maneh mayar ke urang 20. Heeh, atuh Setuju? lah. Ah, setuju lah, percaya gitu mah tuh. Yuk lah. Nam lah. Duh, aing mah capek pisan sugan teu kitu jalanna euy. Cek aing ge matak motor kita dituna di dinya ge nan jalan pedan, sengket. Anjing aing motor kemana? Tadi mah di dieu, tuh nya cek aing teu aman di dieu mah. Geus we lah ayeuna mah pan tadi ge taruhan, lamun motor euweuh urang mayar ka maneh. Oh heueuh nya. Beuh tuh mana? Duitna taruhanana tadi. Kela oh, nyokot heula. Yuh, Ah, heueuh pan aing kieu mah kaharti. Balik lempang. Ya, bukan sepuluhan teh duit. Kela asa aya? Dua. Tah, aya dua. Hehehe, mbak tuh tuker mana? Da urang mah teu nukeran, menta. What? Aduh, si goblok. No, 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 no. What? Duh, lapar itu ya. Hayang dahar, masak naon nya? Bingung. Masakan daging atuh. Daging mahal atuh. Ah, daging-daging we. Naon atuh nu mie we atuh tuh mie. Ulah mie geura, tempo ye. Beuteung geus gede ye, geus gendut. Heeh gini. Ah, aing mah. Tempe atuh lah, masakan tempe tuh. Tempe deui, tempe deui, kat bararosen aing mah ah. Ulah tempe atuh. Geus atuh lah atuh meuli we ka warung nu geus asak. Meuli ka warung, meuli ka warung. Bebeja we pangasakan aing mah teu ngeunah maneh teh ah. Huh, serba salah pisan aing jadi salaki. Anjing, ieu aya tangkawalana nu saha nya euy. Geus kolot kieu jigana mah euy. Ah, nying tereh asak ieu mah cigana ngeunah euy lamun di es. Ala oe kitu ku aing euy, euweuh nu bogana kitu teh euy. Euweuh jigana mah aman euy. Hei, sia maneh erek maling nangkawalana urang nya. Eta teh geus diingkeun-ingkeun ku urang ti saminggu ka tukang. Awas ya, ek maling nangkawalana urang. Aduh, anjing teh kalah aya nu bogana di goblok teh. Teu henteu ieu ye. Ieu mah cing teh heueuh aya nangkawalana jiga geus kolot ieu henteu moal moal di ala da urang ge apal ieu mah nu batur. Bohong sia maneh, dak urang ge katingali ti ditu kumaha geus ek di ala, geus ek dipetik ah. Naon ye da henteu henteu moal moal. Nya ge arek maling ku aing. Awas ya di.